Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kumaha jeung noh? Kurang senengnya di jilat gua. Ya. Edan luar biasa. Karya Karyana Kang Dul Sumbang. Bari dinyanyikeun ku Kang Dul Kumbang. Naon judulna teh? Ai. Iya. Bagaimana teh dina lagu-lagu? Ai. Eta tengah. Gua mah dihitung. Dihitung. Bagaimana teh dina lagu? Ai. Jiwa lupa ta share and comment. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.